Kemargi kitu salaku putra Gusti pamirsa urang kedah mintonkeun kaasih. Kaasih Gusti, kaasih ka Gusti, sareng kaasih ka sasama. Pamirsa dina kahirupan urang salaku urang Sunda salaresna aya filosofi atanapi falsafah nyaeta kedah silih asih, silih asuh, silih asah. Patali sareng silih asih Gusti Yesus parantos maparin hiji hukum anu pangeutamina nyaeta urang kedah mika asih ka Gusti sareng mika asih ka sasama sapertos ka diri nyalira. Kemargi kitu salaku putra Gusti pamirsa urang kedah mintonkeun kaasih. Kaasih Gusti, kaasih ka Gusti, sareng kaasih ka sasama. Upami urang parantos tiasa mintonkeun hal kaasih ieu, urang bakal katinggal janten putra Gusti. Kumargi salah sawiyo sifat Gusti teh nyaeta maha asih, welas asih. Kumargi kitu hayu urang teras mintonkeun hirup anu silih pika asih. Gusti Yesus ngaberkahan.